Alhamdulillahilladzi domina sa'adah liman amana wa amila amalan sholihan fid dunya wal akhirah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdah la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila shalah qamu kusala. Al-ayah. Ikhwan billah, kaum muslimin wal muslimat, jamaah kamasan rahimakumullah. Dipayun puji nujanten mimiti ngaji kurang sajikan kadat ilahi rabbi rabbil izzati gusti maha suci tempat kurang sadaya abdi. Puja nujanten membuka carita kurang sanggakeun ka maha kawasa panguasa alam semesta Allah azza wa jalla. Tur syukur nujanten pamungkus catur kurang haturkeun ka Allah Rabbul Ghafur nu maha luhur maha welas tumaras. Alhamdulillah wa syukurillah kudrat iradata inayat Allah subhanahu wa ta'ala. Kurang sadayana dinasat amayina tiasa liumung pulung patepung lawung ramak kaganya pamprok jongok patepang wajah berwajah dinayah haplah mubarakah dinaraga naluktik diri marisa awak ngaliwatan satu proses nyata proses majelis ilmu. Rasulullah SAW kantos ngadauh majalasa qaumun majlisan yadhkurunallah illa hafathumul malaikah wa ghasyiyatuhumur rahmah wa dzakarahumullahu biman indah. Taya hiji kumpulan, taya hiji riungan anu mana dina eta kumpulan sakumna nu ngumpul dzikir ka Allah, termasuk salah satuna tadi nalungtik diri muhasabah memeres perilaku urang malah mandar pernah sareng Quran dan sunnah. Maka Allah bakal bikin tilu jaminan muka hiji hafatkumul malaikah, Allah bakal ngarungkupkeun malaikat kana eta majlis. Dina riwayat anu sanes malaikat ngadoa Allahumma sholli alaihim, ya Allah mudah-mudahan salira ngalungsurkeun rupa-rupa kasalamatan kasahawa anu aya dina ieu majlis. Nu kadua jaminan ti Rasul wa ghasyiyatuhur rahmah, sawae nu rajin kana majlis ilmu majlis zikir Allah pasti nurunkeun rahmat. Rahmat secara sederhana al-qurbu ilal khair, peluang potensi sangat cepat bikin menangkap sebuah kebaikan. Sebaliknya tina rahmat nyata laknat al-bu'du anil khair, susah hese loba kilah bikin migawe kehadian. Kesempatan selalu ada, peluang selalu nyampak, fasilitas serba komplit, tapi ngagawe kehadian rada susah. Maka para ulama begitu disebutna al-bu'du anil khair,
ku Allah dijauhkeun tina potensi bikin nyian keadaan hakikatna laknat di Allah subhanahu wa ta'ala. Tapi jalma nu salawasna kering rahmat, sekecil apapun fasilitas yang dimiliki, sekecil apapun kesempatan dan peluang yang ada, tapi selalu mampu bikin ngupayakeun ngagawean kehadiran terus aya di hareupeunana, maka eta teh jalma meunang rahmat. Sabab nu kena laknat mah kadang waktu geus luasa, mungkin bisa jadi persiapan sudah sempurna, ngan saukur tinggal sabaraha detik atau sabaraha lengkah migawe kahadean aya we alasanna teh. Ibu-ibu rek ngaji biasanya geus aminasnya ibu-ibu mah ngan geus rek indit eta budak kalbayan ada jadi ada ngaji teh. Ngan setiap rek indit ngaji budak kababayan, budak Kitajong, budak Cirik, lan bikin jadi ngaji kade eta teh dijauhkeun ku Allah tina peluang kahadean. Anu katilu, Rasul ngajamin kedaman rajin kana majelis ilmu wa dzakarakumullahu biman indah. Sahawae nu aya dina eta majelis ilmu bakal diingat, bakal dicatat, bakal dikenang sebagai orang yang selalu dekat dengan rahmat Allah. Atau dina redaksi nu sejen eta majelis ilmu yang sering dijadikan tumpuan pijakan, maka pasti panggesina bakal dijadikan sebagai hamba-hamba finili disagih dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Para wargi sadayana, upami urang pirajinan muka lembaran sejarah kayaknya nggak ada satupun catatan perjuangan umat Islam di zaman Rasul itu dihadapkan dengan sebuah kekalahan. Bahkan peperangan nu disorang ku para sahabat di bawah komando Rasul, sebesar apapun musuh, sebesar apapun jumlah pasukan orang kafir, dan sekecil apapun pasukan orang Islam, tidak pernah orang Islam LGKT, tidak pernah orang Islam itu tidak nyampe karena target anu geus disiapkeun, tapi selalu umat Islam yang menjadi pemenang. Maka diabadikan ke Allah di Al-Quran, sanajan umat Islam itu paling minoritas, tapi insya Allah umat Islam akan selalu menang. Kam min fi'atin khalilatin golabat fi'atan kathiratan biiznillah. Loba jumlah nusadetik mampu ngancurkeun jumlah anurea biidznillah. Kalimat biidznillah yang harus dibongkar, kalimat biidznillah yang kemudian harus kita kaji lebih dalam. Biidznillah hakikatnya kemenangan kekalahan adalah izin Allah, tapi prakteknya syariatna maka melupas dina ikhtiar syara'ina urang. Para mubalik sering nyampaikan satu ayat anu kemudian digenerate dianggap umum, kata ayat dijadikan dasar atau dalil bikin motivasi melarmandar umat itu selalu beruntung, selalu bahagia
sering diangge innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Besok dijadikan dalil benar deh. Padahal ayat ini nggak ada kaitan dengan ekonomi, tapi ayat ini kaitan dengan tauhid, kaitan dengan akidah. Sok sanaos secara umum salah. Nalika ieu ayat dijadikan motivasi, bikin ngadorong setiap masyarakat, bikin ngahontal satu harapan bersama kesejahteraan secara ekonomi. Tapi ayat ini kaitan dengan akidah. Ayat ini adalah kaitan dengan perjuangan agama. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Dina tafsir Al-Kasyaf Imam Al-Jamasyari sederhanana nyampaikan tafsiran di ayat Allah teu pernah ninggalkeun, Allah teu pernah nibankeun, Allah teu pernah muncurkeun kagorengan, kekalahan, karusakan, kehancuran kaum. Tapi Allah nyiapkeun kesejahteraan, kesuksesan, keberhasilan, kemenangan. Bila menyebutkan kenawan kan samsara akhir Allah salah apa deh. Ai bab samsara nyalahkeun takdir, bab beunghar ngai. Padahal justru Allah teu pernah nyiapkeun samsara. Orang sering membuat satu namanya kosakata lawan senang naon susah, lawan lelaki lawan beunghar. Nah ieu tina di Quran pamilarian ayat Al-Quran anu nerangkeun yen Allah nyiptakeun beunghar jeung samsara. Jadi sebenarnya samsara itu kurangi teh. Nah, ada pakai wacapan. Lainnya di dalam samsara itu. Sebab Allah menjelaskan di Al-Quran, Allah nyiptakeun teh agna wa akna. Allah nyiptakeun lawanan itu agna wa akna. Agna teh beunghar, ngabeungharkeun, akna lain hangsarakeun, nyukupkeun. Jadi lawan beunghar teh cukup. Nanti bagaimana kalau lawan beunghar jadi samsara? Kunaon margina sabab tahu Imam Al-Jamasyari samsara mah ku manusana hatta yubayyiru mimma bi anfusihim. Samsara mah ku prilakuna hatta yubayyiru mimma bi anfusihim. Kunaon kan perjuangan teh takdir Allah we. Nah, ieu bapak eleh kalahkeun. Bapak menang pan aing. Kunaon kan ari Persis teu maju takdir Allah lagi ieu. Fitrahna jangan sunatullahna. Yang lamun menang kunaon Persis hade apanda bersatu. Jika Persis teu pernah berkuasa, Persis teu pernah mayoritas, namun ningali tafsir Imam Al-Jamasyari itu lain karena Allah. Jadi bicara saya, bicara hakikat menjawab ini. Bicara hakikat mah KBG naon baik gitu kan, maksiat ke Allah kan kurang jinah ke Allah wanita menyebutkan jinah ke Allah. Akan punya masih itu bisa meninggalkan jinah pada Gusti Allah lagi ya akan menuntut korupsi takdir Allah. Asal malah ini bukan orang jinah kalau Allah. Tapi
secara hakikat memang semuanya pun Allah. Makin nawa yang terjadi di dalam kehidupan semuanya mah kata Allah. Kau itu saya di dalam catatan Allah. Cuman secara syariat Allah ngajarkeun lamun hari datang nanti Allah menggorengna dina diri. Maka pantas semua Imam Al-Jamasyari ketika nafsirkan ayat innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah teu pernah nyiptakeun samsara, Allah teu pernah nyiptakeun eleh, Allah teu pernah nyiptakeun rusak, Allah teu pernah nyiptakeun hancur. Da Allah mah nyiapkeun teh meunang. Allah mah nyiapkeun sote sukses, Allah nyiapkeun sote sehat, Allah nyiapkeun sote benar. Ngan kunaon kemudian jadi keringan, kunaon kemudian jadi elehan, kunaon kemudian jadi maksiat, kunaon kemudian jadi sangsara, hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Manusia ngaruksak ma bi anfusihimna. Kunaon bil maksiat, binahil ibadah, binahil mujahadah, ninggalkeun keseriusan, ninggalkeun soson-soson, ninggalkeun rajin, ninggalkeun ulet, ninggalkeun taat, ninggalkeun ibadah. Jadi we sangsara, jadi we eleh. Kurang perjuangan udah selalu eleh. Mungkin kurang ninggalkeun serius, mungkin orang ninggalkeun soson-soson, mungkin orang ninggalkeun disiplin, mungkin orang ninggalkeun ikhlas. Perjuangan umat Islam lewat partai kali mainnya ya orang ada kan ada kenapa ya mainnya. Padahal jamaah pengajiannya sangat mun dibandingkeun jeung jamaah karaoke asal bagian jamaah pengajian di Cangkuang aya tempat karaoke ya. Saya oh beli sarole itu kacang pati apa? Oh nyumput. Ya kali-kali mah tuh jamaah pengajian kan karaoke itu iya. Mun perlu karaoke teh loba jadi karaoke syariah. Jadi karaokean teh meureun jamaah pengajian kan. Lagu lagi lagu mengundang karena motivasi. Nah, kalau Indonesia anggap lagu teh lawal hadis. Akhirnya karaoke cepat batur. Sementara daya tarik karaoke teh sarua jeung fitrah manusia teh. Jadi lamun karaoke teh digarap ku cabang Cangkuang. Digarap di pesawat. Sementara eta karaokean teh sarua jeung fitrahna manusia. Padahal sebagai teman tidak ada khusus bidang karaoke. Pembidar dakwah unggul gitu kan ya. Dan urang makan agar perjuangan teh anu sakabeung mah jamaah teh bisa sadar berjuang. Urang agar dakwah anu jamaahna disayakeun ka masjid. Maka kadang-kadang jamaah pengajian teh karunya paling beuleuhan ustaz. Nyaritakeun ustaz nyaritakeun jalma keur ka masjid, dihareukeun jalma nulis di masjid. Ustaz nyaritakeun goblokna jelema nu korek impak, dihareukeun jalma nu geus impak. Da jamaah pengajian pasti geus impak minimal 1000 perak wae mah.
udah jarang main infak masa juta kan kenceng jarang kan. Nah biasanya kan mau dipakai infak teh duit tugas lulus geus ribu lungsek teu aya tangan pangawasa. Sabuk eta duit pertama keluar di bank kan jauh-jauh gini kerasnya duka saya panggila nampak ting bos jengkol lamun dia pernah nampak ku bos jengkol pasti kata duit di bos jengkol dia bakal pindah ke bos bonteng. Di bos bonteng bakal pindah eta duit ke bos kayu. Di bos kayu eta duit bakal pindah ke bos material. Di bos material eta duit bakal pindah ke tukang bala-bala. Di tukang bala-bala eta duit diseuseuk sareng di gulung-gulung dialungkeun kana kaleng. Ingat duit tukang bala-bala punten ka tukang bala-balanya. Jangan kayu jaluk-jaluk. Duit geus selalu disumpul eta teh. Ketika dilemparkan di kanu seje, eta duit geus tangan pengawasa, eta asup ka kencreng masjid, cicing di dinya wakaf. Tapi simpel yakin dari cabang cangkong ada anyar pasti infaknya dari jerit unggul pasti gitu ya. Dina kencreng mau aya duit baru semuanya duit anu dari kene semangatna gitu kan. Lamun ibu-ibu memerintah usia 25 ada gitu nya. Jadi tinggal itu usia 40 gitu. Si kali-kali ya tidak mampu pengajian tepang hari nanti atau usia 25. Iya, Ustaz tepang rangka beda semangatnya deh. Ada Ustaz teh geus nguriling gitu kan, mau tolak habis deka boro, ayat ngarorana beda deui ya teh. Sok aya ilmu laduni gitu. Nu poho kadang-kadang ingat. Nanti apa kadang-kadang apa ilmu geus mamutolah pas-pasan pas di hareup usia 60 jadi lupa pokokna gitu. Kemudian karena tadi Imam Al Syari bahwa Allah tidak mempersiapkan, Allah menciptakan samsara, Allah menciptakan gering, Allah menciptakan Allah menciptakan hancur secara syariat. Tapi mabi anfusi manusia ninggalkan serius, manusia ninggalkan disiplin, manusia ninggalkan sosok-sosok, manusia ninggalkan etika, manusia ninggalkan taat, manusia ninggalkan ibadah. Yang pada akhirnya Allah disiapkan benar jadi samsara. Sama di kakak benar disiapkan kaulang sementara, lamun tema digambarkan di gelas. Kucuran cair itu siapa? Bisa disiapkan dia mengucurkan cair. Tapi kurang terang gelas nak masih kena nutup. Kira-kira cair bakal semua. Jadi sebenarnya orang kalahin samsara dan orang tanyakan bahwa dana. Piduidan habis disiapkan bahwa kalau orang jadi benghar kawin jamaah jam uang deh. Nggak masih nutupkan gelasnya. Kemenangan harus digelontorkan, keberhasilan harus disiapkan, cuma wadahnya orang canyiapkan hatta mabi anfusihimna. Mungkin orang ninggalkan tadi serius sahayuna mencik para ahli manajemen saka daek, saka ingat, saka samper Sahaya Simberi kepungkur tahun 2004 dari zaman ketua pemuda Persis cabang Indihia itu ngajak tim para bidkar bisa dalam kurang fokus pengurus cabang tapi kurang ada yang duit termasuk Simbering sebagai ketua cabangnya pada saat jadi pegawai negeri. Tapi kira-kira cabang sanggup dengan gentingnya minimal setiap rapat cabang
semua bidgar bikin kita jadi ketua cabangnya itu disiapkan transportnya seperti anggota dewan minimal 1,5 juta. Kira-kira rapat publik mau sangat publik sangat publik. Lalu semua pengurus bidgar dari mulai ketua harian, ketua sekretaris bendahara sampai pada bidgar setiap bulan dapat honor 7,5 juta. Kira-kira ke rapat mikirna fokus semua. Sembari sempat protes pada saat itu nalika jadwal rapat cabang Pemprov jeung jadwal ngajar di pesantren rapat cabang kadang bubar. Pada saat itu cek guring nya wajar salat aya di cabang mah pan lillah billah nyalilah gitu kan ngomong nama tapi udah prakteknya malah lah aya di pesantren mah goreng-goreng nage aya buruh lah da aya syahriah. Maka pasti ketika bentrok jeung pesantren rapat cabang mah ditinggalkeun. Maka bisa ke ayeuna dina program jihad jeung teman-teman saat ini kita hari ini geus pemikiran lebih dakwah, pemikiran bidar pendidikan, pemikiran anak ulang bidar ekonomi betul artinya. Sudah saperiode bidar ekonomi. Sabab YKB pengurus cabang, anggota YKB pengusaha. Piraku ke usaha pribadi ulang mampu, ke usaha jamaah, ke usaha jamiah ke mampu. Maka pada saat itu Singguring di Pemuda itu bikin BUMJ, Badan Usaha Milik Jamiah. Diawali dari orang-orang yang dianggap mampu, itu investasi. Bikin waktu itu adalah servis komputer, servis HP. Kalau beneran aya wakil sekretaris ahli bari jadi gawe. Dan begitu berjalan 1 tahun dibuka karena kita sepakat investasi yang kita buat adalah saham tertunda selama 1 tahun. Jadi kita bikin buat lembaran saham, per lembar saham 25.000 supaya kabedat kita meliti. Hanya yang kelas-kelas tertentu wajib minimal itu punya 100 saham. Kalau 100 saham dengan 25.000 berarti minimal lu mampu 2,5 juta. Nuraliku 25.000. Itu terkumpul alhamdulillah hampir 100 investor dari kita, oleh kita untuk kita. Dan kalau 1 tahun tertunda dibagi hasil, ternyata hasilnya kabeh. Ayeuna kapok investor. Nepikin kaina bubar BUMJ. Dievaluasi ternyata tuh bisa nyen BUMJ nu tadi nage tukang maca kita. Tuh bisa nyen BUMJ nu tadi nage kan syukur diajar tajwid. Tuh bisa nyen BUMJ yang tadinya hanya belajar tauhid. Nyendu MD mah nukunrah diajar tentang ekonomi. Nyendu MD yang pernah belajar tentang manajemen bisnis, manajemen perbankan, yang pernah belajar administrasi. Ngan ieu BUMJ halal atau tidak halal butuh tadi diajar tajwid, butuh diajar kita sebagai prasyarat bahwa apa yang kita lakukan ini adalah tidak keluar dari ketentuan Allah dan Rasul. Dan begitu menjalankan tadi investor kaburu kapok. Akhirnya petugasnya ayah investor itu jadi diwae.
Jadinya yang mustakir Allah benernya yang BUMJ gagal kan setelah ditelusuri urangna anu kaburu kapok kitanya saya pada saat yang kaburu kapok capek ngayakinkan para investor ngebis kecewa padahal Simbolik tak maksimal ngayakinkan anak karena hanya 2 kali bertemu. Sementara mengenai konsep haji ya kan? Di dalam pelaksanaan ibadah haji ayat disebut dengan naon sa'i ya kan? Sa'i itu secara bahasa usaha. Sa'i itu syariatnya adalah jikjik antara Safa dan Marwah. Historisnya ini apresiasi Allah atau dalam bahasa lain di Barudak kampus mah edifikasi Allah atas perjuangan seorang hajar, seorang ibu yang berorientasi impian besar bagaimana menyelamatkan seorang bayi yang menjadi anak kandungnya. Karena hajar impiannya besar, kumacarana, gitu kan? Memberikan sebuah kebahagiaan terhadap anaknya yang Ismail yang pada saat itu masih bayi. Hajar tidak pernah lagi berpikir mampu untuk kuring bisa moal kira-kira udah moal. Akhirnya dia cari keliling, lari-lari Safa dan Marwah berapa puluh kilo, pulang pergi sampai 7 kali pulang antingna dirinya Hajar terus wala kaya akhirnya lungse lulus ngedepret tawakal. Di saat lungse lulus ngedepret tawakal gorehel cai karena bujur dan dari situlah kemudian silsilah air jam-jam Allah berikan sebagai bentuk apresiasi Allah terhadap Hajar nukis usaha satekah pola nepikeun kate wala kaya ceuk urang Sunda nepikeun kabea dengka. Lamun urang jujur semua ikhtiar urang dina saat ayeuna baik perjuangan dakwah ataupun perjuangan dunia urang can beak dengka dak samasi kene bisa tilu dengka can beak dengka ai beak dengka ya geus bisa ngahengka sama sekali medepret beak dengka. Nah patarosanana dina kahirupan urang bener tuh setiap ikhtiar urang geus beak dengka eta teh kudu papasan cik ibu-ibu jeung bakat inklusi budak bantamu iku mah budak teh geus dididik bebeakan geus beak dengka kolot teh ngadidikna dinya ting teh beak dengka bukti mah di tengah-tengah kena didik budak eta induna masih kene bisa senam. Sementara senam kan aya gerak dengkaknya bohong ieu teh beak dengkak teh gini masih kene bisa ngadengkak encan beureun yang harapan salah-salahina bapakna kan jadi bohong lamun menyebutkeun kuring teh geus beak eta mah sekali lebih hilang semua itu. Lamun jujur, perjuangan kita belum beak dengkak. Simpelnya pada saat meyakinkan investor itu belum beak dengkak, karena 2 kali bertemu mereka sudah kecewa. Padahal kalau saya coba dengan 7 kali pertemuan, 7 kali silaturahmi, di situ ada tahapan-tahapan di para manajemen, ada ice breaking dulu. Bagaimana kita mencairkan suasana, toh orang ngobrol tentang investasi, ngebangun hubungan emosional dulu. Di situ tidak ada piling. Apa itu piling? Menggali data, menggali potensi, menggali yang dia mau, menggali apa yang dia inginkan. Karena pasti investor punya kemauan, investor punya keinginan. Piling.
hayang naon sebenarnya investor yang pada akhirnya pada saat kita presentasi cek bahasa ahli manajemen presentasi orang sesuai jeung kahayang kebiasaan karasa kemampuan para investor biasanya closing jadi ngantar itu dua kali ngayakin ke investor kecewa urang anu frustasi tinggal gue nyebut gue geus beak dengkak padahal karek 2 dengkak kan 5 dengkak karena 7 itu ukuran maksimal kurang harap jadinya sapa samawat itu ada yang mengartikan 7 langit, ada yang mengartikan 7 lapis. Lalu 7 lapis mungkin bisa 7.700 dan lain sebagainya karena 7 berarti ukuran lobak. Lalu di ukuran Sunda mah 12 ukuran lobaknya cilaka padahal hari 2 cilaka nanti ayo mau cilaka 12 nah kunaon atuh ieu bapakna di PHK budak dilanjut sekolah budak mucikal dicairkeun salakina budak anu katilu kemudian di enggel ku babaturanana naon deui nya eta dan cilaka 12 cek sim deui arek 4 cilaka ada kene 8 can 12 ijik kolot urang mah sekolah hutan ngakukeun badak padahal ngaku geus maksimal berjuang teh padahal mah arah kadarna kan maksimal dan maksimal tinggal di para sahabat bagaimana Abu Bakar dia maksimal kan hartana BAKB. Ketika ditanya apa yang kau siapkan Abu Bakar buat keluargamu, Allah wa Rasul turunkanlah ke orang, insya Allah istilahnya bercerai di pemajikan. Pak ada deposito kamari kamarakeun dipakai dana jamiah parabis nyiapkeun deposito hampir 5 tahun naritis deposito bukan duit 120 juta dipakai tapi ke dana jamiah. Begitu BPJS pemajikan anak, kira-kira pemajikan ngedukung atau ngegerung? Kata cerai. Ya. Tewani ngomong ke bapakna, tewani ngomong ke salakina budakna di sasaran. Dulu Bapak Sia. Bapak Sia ngaku betik hirup nate. Pan 120 juta terkena palakeun sia dar kagayaan dipikeun ka jamiah. Ade, tolong diturutan Bapak Sia mah. Kata minimal pang alusna teu menta cerai. Beda ketika Abu Bakar dibikeun kabeh teh ngobrol ka bojona teh ngobrol ka budakna. Kan ceritanya ku Rasul, Allah wa Rasul cukup Allah dan Rasul. Mulang ka imah bedakeun kumaha cek putrana. Bapak nuhun. Kumaha cek pamajikanna mah enggak ngiringan. Maka sakira-kira nanti yakin majikan di budak-budak gabung majikan di budak Abu Bakar pemikiran tadi itu salah mungkin tapi cukup nunggu selalu aman ke pemajikan kita coba-coba impak udah ada ya isi pemajikan ada tak berarti budak kewajiban nyelamatkan pemajikan entah menggerak impak rada HD gitu kan untuk berbeda pemajikan an ieu ulah aya bisa jadi pemajikan anak lain itu lebih parah juga ya. Umar bin Khattab sadar bahwa anak Umar bin Khattab belum seperti anaknya Abu Bakar. Maka Umar bin Khattab mintakeun kabeh hartana setengah ke agama, setengah ke budakna. Apa Umar bin Khattab yakin? Yakin. Cuma Umar bin Khattab yakin budakna seperti keyakinan budak Abu Bakar. Ali bin Abi Thalib malah berusaha
Ali tadi berusaha, nah hiji-hijina sahabat itu usaha di Nabi Thalib. Coba nari kali Nabi Thalib itu usaha, unggal poe mulak malik Quran jeung hadis, unggal poe mulak malik kajian ilmu. Jadi hampir waktunya habis 24 jam Ali bin Abi Thalib dipakai nanti ilmu, maka teh kaboro pikeun usaha. Tapi sanos itu Ali bin Abi Thalib sareng Raden Fatimah Zahra sanajan teu usaha, dia tidak hilang peluang dan kesempatan untuk berbuat kebaikan. Kunaon margina? Mari kita di keyakinan atau sama. Saya ingin memberikan yang maksimal. Nah, dina sejarah nalika Ali berjamaah papanggih jeung musafir dibawa ku Ali ka bojona. Cek Ali bin Abi Thalib, mama aya keneh roti, aya ngan sapotong leuwih ke papa. Kumaha cek Ali bin Abi Thalib bungkus pikeun ka musafir. Kumaha cek Fatimah ari salira beli mah rek puasa. Turun urang teh kitu balik kuliah subuh teh. Mah, aya sangu aya sapiring deui bikin ka musafir. Ai bapak keun bae bapak mah puasa, tong sok balaga apa. Kunaon pamajikan urang teh pati yakin, sabab urangna teu mere kayakinan. Nalika duit dibikeun urang teh mere kayakinan, urang ge sapoe Nabi teh bener puasa. Begitu lapar, cimana anjing kopi tadi ditanya kan pati yakin apa di sebenarnya lain salah bojo urang itu mere keyakinan. Dalam mere keyakinan mah urang teu minta kopi ke pemajikan, teu minta rokok, teu minta dahar, teu minta naon-naon. Jigana bojo urangnya bakal seperti Fatimah aja, bakal ngadukung pisan. Nah palawari sadayana naon faktorna para sahabat biasa gitu, karena mereka ikhtiar maksimal benar-benar dia dengka ngawujudkeun al-mujahadah fi dakwah, al-mujahadah fil amal, al-mujahadah fil ikhtiyar. Nah di tengah-tengah mujahadah aya penyakit ke manusia yang disebut al-kaslana. Mujahadah sok kaganggu ku si kaslan. Kaslan teh namanya kedul. Kedul teh bahasa naon? Salah satu asli nama saya kedul, kentul. Ketul. Namun kedul teh talangke dina jengtul ngan teu kena kana dialekna jadi kedul. Kan kedul teh loba talangke dibawa ka jengtul aja kedul teh. Maka dina teori kamus bahasa Arab diartosan kedul atau malas atau kaslan ya itu dua hartosna. Kahiji haqiqatus syekh, sakilatus syekh berat ngagawean sesuatu, berat ngagawean sesuatu. Nu kedua yang disebut dengan non kaslan atau kedul ya gitu kan, al-intiha antak munsye tulna al-intiha. Jadi sebenarnya kalau kurang Sunda bageula paling berbahasa Arab. Kedua itu ketul kena alangke ya tadi haqiqatus syekh berat hesek ngalengkahna tulna ngajentul yaitu al-intiha. Kedua al-intiha antak munsye dina nyampurnakeun sesuatu, artinya ieu pernah ngalengkah ngadeun jadi ngajentul ngan dialekna teh jadi kedul. Maka meureun kedul teh kalangke kaleket jeung kedul gitu lah.
Dua, konsep malas secara bahasa hiji hakilatu syai berat ngagawean sesuatu. Nu kadua alin biha angkat beli syai eureun dina nyampurnakeun sesuatu. Cek bahasa nu tadi mah ieu teh nu can beak dengkak. Dan nu beak dengkak mah moal geunah males. Moal geunah kedua. Lantaran kurang macam beak dengkak, maka kageunaan we ku penyakit males. Penyakit kedua. Imam Ibnu Qayyim al-Jauziyah nyebatkeun yen kaslan kedua ya kan aya nyebatkeun tina kasala ya silu aya nyebatkeun tina kasila ya salu. Maka aya masdarna aya kaslan kemudian aya kasulan mun isim alat nama miksalah gitu ya. Jadi alat ngedulkeun, alat tangke, alat ngahalangan gitu. Urang Sunda terjemahkeun misalah. Nah, misalah teh nya kan gara-gara misalah jadi rada palangke nya, lempang, tegancang, gara-gara misalah eta teh. Atau loba ngajentu, loba sila, loba liu, loba ngahuleng, ketuun, gara-gara misalah eta. Jadi misalah teh kasar apa teh? Dina miksalatun. Nah, Imam Ibnu Qayyim nyebabkan yang kaslan itu potensi dasar orang munafik. Potensi dasar orang munafik. Mana bukosna? Tadi di ayat itu sing dijelaskan di mana? Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Saestuna jalma-jalma munafik nipu Allah padahal marana nipu sorangan. Wa idza qaum lamun maranena ngadegeun ila sholati ngadegeun salat qaum kusala ngagawe lagi kusal. Artinya orang munafik lain tara sholat, sok sholat ngan sok kusal. Jadi palangke kusal-kusalnya mengerti heula buuk, mersihan kacamata, nyeletkeun baju, ngageler-geler jam tangan, ngelempeng batu ali. Ini kusal-kusal deh. Jadi we tinggalin awal waktu. Kamu tiga singgung kudu deula. Tapi kusal-kusal deh. Maka kerenyangan dalil bisa ke mun sholat bari wudu gitu ya. Supaya lengit malas gitu. Lagi lamun kapami aya dalil bisa sholat bari wudu ahwa dina maka ke insyaallah panginas. Sabab anu ngahalangan kusal-kusalna geus asup karena bagian sholat gitu kan mungkin ayeuna diajar cek permawian dalil gitu. Jadi potensi dasar orang munafik itu kasar. Tapi kaslan malas salah fitrah oge malah Rasul nyebatkan yang kaslan yang kedua salah Rasul itu hal yang lumrah nusuk ayat di tengah-tengah mujahadah. Di saat orang lagi semangat jadinya datang si kaslan gitu. Sebenarnya secara mengakalkan panitia dibagi ke jennya. Tapi dah kadang-kadang di jin oke datang di baca lah dengerin asal budaya orang macam biasa budaya maca, budayanya budaya cipingnya, budayanya budaya ngaji kuping. Maka biasanya hasil budaya ciping itu barho bukan dak diberi itu kioge tara di motor ieu pasti datang ka imah dibalangkeun. Tapi aya kayak rajin kan hiji berbanding 3.000 gitu.
Maka ya teori metodologi dakwah yang dikembangkan saat ini adalah apa yang membuat faktor umat Islam selalu ketinggalan. Ternyata ada satu penelitian ahli manajemen dakwah, kekalahan umat Islam hari ini adalah gara-gara para ketua DKM. Ya kan, penelitian radikal katanya. Samun dia penelitian dikembangkan, jika insya Allah bakal loba malundur tina ketua DKM. Cara ayat penelitian iya, loba nuhares karena ketua DKM. Saat ketua DKM itu biasanya jabatan seumur hidup. Jadi ketika hari ini Pak Jokowi akan membuat sebuah peraturan menang pemilihan berikutnya, kami bergerak di mana-mana, ya kan? Antara Jokowi seolah-olah dalam tanda petik rakus. Padahal dalam orang ningali karena jabatan ketua DKM itu pernah diprotes. Ketua DKM timur-timoran dan pindah mau itu pernah diganti. Kurang itu dikomplain ke jamaah. Nah di Jokowi yang mengkatiru jadi dikomplain kan gitu. Harusnya beda-beda apa? Jika itu bayaran dalam presiden bayaran malah presiden seumur hidup malah dikomplain mana lantaran presiden ayah bayaran anak malah gede bayaran anak gitu kan. Walaupun gajinya malah tinggi presiden itu gajinya hanya 60 juta per bulan, gede kena bos jengkol kan, memang fasilitasnya segala ayah. Timiti anu mencetak aya anggaran anak, tukang mencet aya anggaran, ya tukang nyukur aya anggaran, market sompralan pun ada yang hidup dia aya anggaran anak. Dan itu besar anggarannya. Presiden, gubernur, wali kota apa lagi? Gaji wali kota letih kur 3 juta setengah. Dan anggaran anak lumayan gede, dana taktisnya, dan itu legal, disepakati ku para anggota dewan. Rata-rata bisa per bulan sekian miliar, tergantung PAD. Sebab tim itu tadi tukang ngurut, tukang nyukuran, itu harus dibayar ke anggaran. Maka kesimpulan sompralan itu kan ada yang hidup namun boleh dibayar ke anggaran. Makanya kunaon darae KB wani jadi wali kota. Dalam wali kota jadi ketua DKM, insya Allah kampanye sepi. Mau ada kampanye, pasti bakal berlaku kaidah para ulama at-takfir bil muamalah, mihulakeun batur dina bab muamalah itu disunahkeun. Mangga akan tipayun gitu. Padahal eta mah sebenarnya dakwah. At-taksir fi dakwah mamnu. Mihulakeun batur dina dakwah terlarang. Mangga akan gimana? Mangga. Eta mah dakwah. Kudu mah tong mihulakeun dakwah urang heula. Hanya secara kultur urang can siap. Lamun dia gitu. Makanya kunaon cenah urang Sunda? Itu orang Sunda hese jadi pemimpin. Sebab orang Sunda tata kramana, etikana kadek bisa. Kan kumaha siap teu akan teh payun. Beda jeung urang Padang. Nya. Beda jeung urang seberang. Urang Sunda mah kan kumaha mangga we akan heula. Sopan teuing urang Sunda teh. Kelantaran sopan teuing teu jadi pamimpin. Kan kalau nyobaan orang Sunda anu ieu, kan mah ku saya lah jadi ketua DKM mah. Ditolak tak kultur Sundana. Wah, balik jelema teh. Halus padahal mah. Tapi palapa jelema ayeuna nyalonkeun jadi ketua dewan, jelema nyalonkeun jadi wali kota, jelema nyalonkeun jadi ketua naon partai kunaon teu silih tuduh. Ya, maka nanti sing kuring pengurus cabang kudu puguh aya duitna.
Jadi konsep lillahnya harus diperbaiki. Namun bicara imam, orang nyatakan ikhlas mah beres ku 1 lembar kajianana. Urang walau alam urang can nepi atau memang urang saking ku hati-hati, urang masih punya anggapan ikhlas teh tanpa pamrih. Ikhlas teh teu diba, padahal di batur mah geus dirubah konsepna ikhlas teh gede bayaranana. Nanti kulturnya can pati laku itu lamun di persismanya bagus keluar tina sunnah katanya. Padahal justru sesuai dengan sunnah. Makanya para ahli manajemen ngartikan ikhlas itu profesional. Tak ikhlas mah cenah bisa digiring karena namanya bisa berubah. Ikhlas karena akidah ngaitna lahir tauhid. Ikhlas mau dikaitkan dengan bab akidah itu tauhid hasil. Ikhlas mau dikaitkan dengan bab siasa, bab politik atau jenayah siasa, pidana politik, hasilnya adalah adil. Jelema adil karena ikhlasnya hilang. Nah, ikhlas dikaitkan dengan karya, dengan muamalah, dengan pegawaian, dengan pekerjaan, itu profesional. Profesional, tanggung ganti, tanggung jawab. Bukan hanya tanggung jawab, tapi tanggung ganti. Simkuring yakin, saya yakin jika nak lamun ketua DKM digaji 20 juta sebulan, asal mau aya kacaritakeun WC masjid macet caina, mau kacaritakeun WC masjid kotor lantaina. Pokoknya jelema memeh ka masjid ge geus betaheun geuleuran di WC-na. Teu kudu make plang anadol fatu minal iman, da praktekna ge memang geus bersih WC-na, cek soprana ngeunaheun dipake gegoleran. Praktekna kenyataan hari ini masjid terlalu WC nak masjid lagi tak karpet 5 tahun asal terobah ya mata segala ya itu mulai mau disusun karpetnya nunulutan karena karpet ini disusunnya ini reka makan hadis pakfir doa bisujud rada hese. So begitu sosok-sosok dina sujud bengeng. Da karpet lagi sagala. Berarti gara-gara teu ikhlas bayaran DKM naliti, karpet kotor, masjid kotor, WC kotor, pangaruh ibadahna teu husuk. Kan memang dipraktekeun kudu disaruakeun heula mindsetna bisi engke wah pi duit pan ketua DKM ge jelema butuhan duit dacan aya ketua DKM tara dahar aya dahar kunaon. Maka kenapa kalau di Saudi Arabia masjidnya begitu indah Bapak ntos kemaraka apa? Maka kenapa di Saudi Arabia mau pernah ya waktu duhur nepikeun ka talat Adam? Karena muadzinnya saja profesional. Teu wanian muadzin dina waktu lohor itu keur kekulunuan dina galengan ngurek teu wanian. Sabab profesional dia punya tanggung jawab dan tanggung ganti dengan maisahnya, dengan syariahnya. Tapi pan diurang muadzin 5 menit deui rekana dan masih kene keur ngurilingan galengan. Begitu ayeuna ganti baju setelan, adzan kan geus lewat. Lantaran adzan geus lewat cukup komat. Ya nggak ditampak mangan, lebih baik diprotesnya. Sebenarnya waktu itu ngajak gitu, ayo cing bisa
teu mun urang ayeuna cabang jadi profesional. Jadi bidgar pendidikan tong sesa waktuna, bidgar dakwah tong sesa waktuna. Kok mau ketua cabang tong sesa? Ya. Jadi kurang mikiran ya jamaah persis can boga naon, oh jamaah persis teh can boga radio, kurang mikiran radio, kan fasilitas dakwah. Jamaah persis teh can boga naon, can boga genset, oh kudu boga genset kan. Setiap jamaah satu genset, maka alasan jamaah persis ngajina eureun gara-gara pada listrik ke pemadaman. Karena genset mah disewa tiap jamaah. Kan hari ini kita mau berpikir maksimal bagaimana boborah mikiran jamiah, mikiran keluarga lieur. Akhirnya bergalilah kemudian narayangan Maisha dengan satu harapan, lamun Maisha disapanggi dakwah ge bakal konsentrasi. Nyobaan teh angger Maisha teh kapanggi dakwah teh konsentrasi. Zikuri tengah bedak pada ayeuna dakwah. Da beak waktu kunaon Maisha. Nah, Maisha datang nepi nya geus sakitu-kitu na deui ya. Nah, di saat itulah pada akhirnya mujahadah yang sering kita dengungkan kaintifan virus nu ngaranna males. Maka pantas kalau Ibnu Qayyim nyebarkeun males itu adalah potensi dasar orang munafik. Sok sanaos saresna malas itu fitrahna manusia. Maka Rasul nyebarkeun dina hadis riwayat Imam Ahmad nalika aya jalma anu mujahadahna tinggi gitu kan. Mujahadahna tinggi, Rasul nyebarkeun tilka darawatul Islam wa sirratuhu. Taeta disebut kesemangatan dan kesempurnaan Islam teh. Eta disebut mujahadah teh keseriusan, kesemangatan, kesempurnaan perjuangan Islam teh. Nah, dawuh Rasul likulli darawatin syiratun wa likulli syiratin faqratun. Dina setiap kesemangat sok aya ngarenghap. Nah, namanya lain ngarenghap atuh wegahnya. Sok aya wegah. Dina setiap wegah sok aya hoream. Namun cek bahasa orang-orang salafus soreman disebut putur. Putur teh sebuah titik kulminasi kejenuhan orang dalam setiap apapun. Aya tukang dakwah jenuh, makanya aya kurut ustad itu jenuh. Ya. Aya anu mantan preman jenuh jadi preman. Aya anu mantan istri ternyata jenuh jadi pamajikan gitu nya. Aya anu mantan pimpinan cabang lain dieureunkeun eta mah beak parajeul gitu. Karena ki akidena gitu kan. Lamun ki akidena neunang saumur hirup mah moal aya jenuh dina pimpinan cabang moal insyaallah kan diatur sabaraha periode. 2 periode nya. Nah jadi kan sabaraha? Fitrah putur. Nah, Rasul nyebutkeun pamangkanat patrotuhu ila iktisadin wa sunnatin. Lamun mah di saat puturna datang masih keneh aya dina koridor sunnah. Gitu, masih keneh aya dina koridor sunnah atau dina aya keneh koridor naonnya kebaikan, maka balikeun tah. Balikeun we. Karena asal waktu ngalengkah. Wa man kana patratuhu ilal ma'asi fadzalikal hali, dan bahaya mah pada saat keur putur itu lompatna kana maksiat. Ieu yang malas membawa bencana. Jadi ada malas yang menggiring kepada bencana, walaupun malas itu adalah fitrah, naluri, natural of law,
hukum alamnya manusia akan mengalami kefuturan, kefitrohan, kefataran, kejenuhan, dan jenuh itu yang kemudian menjadi virus malas. Maka minimal mun keur males nu pokok we tong ditinggalkeun. Urang keur males ieu tahajud bae ngan salat 5 waktu mah tong ditinggalkeun. Keur mau males ieu Senin Kamis bae atuh Ramadan mah teu beunang coplok gitu kan. Yang dikhawatirkan orang laki males asup tah karena naon? Karena kumpulan, karena komunitas nu malah giring karena manusia. Maka cek para ahli psikolog, di saat orang malas tong salah asup. Ibu-ibu nuju malas karena jantan cara dia tong salah asup kan. Maksudnya tong salah kumpul itu. Lamun ibu keur malas ngalayanan nu jadi salaki, kumpulna jeung ibu-ibu tukang ngerumpi bahaya. Malasnya bisa mendorong kepada bencana. Malas bisa mendorong kepada kedurhakaan. Maka pantas nate malas, di saat malas wahyu asup karena kumpulan majelis taklim. Jadi justru ngaji udah mah keur hoream segala rupa keur segala hoream kemana infak hoream nya salat wahyu ngaji teh anu ari infakna masih keneh mah jeung salat mah masih keneh kemarin ngaji ge nya kene gitu. Jadi nu Korea, nu datang putur dah, nu kudu rajin karena kumpulan pengajian, sabab aman kena. Lamun cek para ahli psikologi perkembangan mah, ketika orang malas, khawatir dia masuk kepada konsultan iblis. Nah, konsultan iblis teh, ya kan? Contoh. Ibu-ibu atau bapak-bapak lagi malas dengan pasangan keur hoream nyaripan pamajikan, nyaripan salaki gitu kan. Datang ke konsultan iblis, makana mes semangat di rumah tangga ngalayan salaki jeung ngalayan pamajikan kali-kali mah salingkuh. Itu kan konsultan iblis itu dah. Ya, kunaon sababna sareng urang saat keur males itu kumpul gitu kan atau diskusi atau nanyakeun ka saha ada iblis gitu nu ngawujud manusia. Maka tong salah asup ketika males, tong salah asup. Daripada kira-kira males bakal salah asup, mending cicing di tempat. Diolah ku sorangan, cicing di tempat kumaha carana? Coba lakukan cek para ahli psikolog, tarik nafas minimal 3 kali. Tarik nafas minimal 3 kali. Gimana sudah? Tarik nafas, hitung 10 detik gitu kan. Man perlu bayangkan tanggung jawab kita ke depan tentang anak-anak kita, tentang umat kita, tentang lingkungan kita. Ngan namun 3 kali masih kene wae, teu leungit-leungit sarekeun. Sama bener. Daripada tadi di saat malas, di saat korea, di saat jenuh asup karena kumpulan iblis. Mending cicing tarik nafas 3 kali masih kene wae sarekeun. Mun disarekeun sare sadia. Satu luina. Enggak kan? Nah, apa yang membuat orang malas? Namun sebenarnya nyebabkan jelema sok males gitu. Secara umum paling tidak ada 4 faktor yang membuat orang datang mudah cepat males. Hiji, kunaon jelema sok cepat males? Itu lantaran anu kahiji lemah motivasi hidup. Lemah motivasi hidup. Nu kadua, al-israf, berlebihan dalam amal. Tak berlebihan kan temenan. Rasul ngajarkeun kul wasyrab walbas watasaddaq bighairi sarabin wala makhilatin. Dahar, minum,
make sodako ge tong kalulu luihi. Eta beda lain dalil umum teh, dalil khusus keur lemah. Dari sekelas Abu Bakar mah berlebihan sodako. Ngan keur urang mah lemah tadi. Urang na cen jiga Abu Bakar, kalaupun hampir mirip-mirip jiga Abu Bakar, pamajikan urang kan anak urang kan can sarua. Jangan berlebihan. Sebab ketika Isra berlebihan dari amal, itu lebih cepat mudah datangnya sebuah kejenuhan, putur. Dalam cek bahasa ahli psikolog mah, lamun anu cepat itu kan namanya. Lamun di ieu mah dina ieu mah genjot ana tarik gitu. Genjot anak mun di mesin mobil mah tarik cepat kencang. Nah, lamun cepat kencang terus-terusan itu cepat macet. Nggak macet. Nah, di saat macet itulah kemudian jenuhnya datang. Khawatir di saat jenuh tadi asup karena kumpulan atau asup karena konsultan dan salah. Inilah kategori orang-orang yang su'ul khotimah. Tak kayak hadis riwayat saya labdi kan. Innar rajula ayat inna rajula yaqtulu bi jamanihi betul lebat mah. Aya lalaki dina waktu yang panjang dia berbuat, aya manusia dalam waktu yang panjang dia berbuat kebaikan. Wah, teu pernah eureun ti budak, ti leuletik tapi da geus Allah teu pernah eureun nyigae kahadean. Dia dari kecil itu udah biasa dengan berjamaah di masjid, berbiasa ngaji. Ternyata kemudian payusiu dia berbuat kejelekan karena tadi mengalami kejenuhan macet ya. Kemudian payamutu di saat yang kejelekan maut. Maka itulah suul khotimah, dakhalan asup neraka. Tapi sebaliknya ya manusia dalam waktu yang begitu panjang maksiat hidupnya. Tileutik dikenalkan dengan maksiat. Seiring hidup jamaah itu sakeluarga manehna adikna, lancikna, indungna, bapakna mabok. Dan dia memang laki di tengah keluarga mabok. Kapugan majantan supir sim goreng. Akhirnya dia sudah bisa sendiri mabok. Lancikna, adikna, indungna, bapakna mabok. Tapi ternyata subhanallah, di saat dia sudah punya anak 4, berhenti pas semuanya. Hari ini alhamdulillah rajin kajian. Sebelum kita pengajian tiap malam Rabu itu kajian preman. Jadi tukang mabuk, tukang judi, pengedar ganja ada darinya. Bahkan ada yang membunuh 9 orang itu mantan pembunuh. Dan alhamdulillah hari ini dia mulai melakukan kebaikan. Dan kesimpulan kade. Nanti terus semangat biasa-biasa aja. Bisa balik di asal. Nah kemudian dia waktu panjang berbuat maksiat, payusinuk terus nyen kadean, pamata maut. Maka maut teh husnul khotimah. Urang rek beli mana? Kan kali ini baru aku. Daun apal maut tah. Dan yang ngaji teh na apal maut banyak. Daripada minggu jihad ngaji ahad dan mending kene jalan-jalan ya. Mending kene sepedahan ya. Dan sehat teh. Sesajen kalau sepedahan garing deui. Sepedanya susah pak, kayaknya sepedanya sehat gitu deh, ngeluarkan keringat, kan otaknya macet. Ternyata ketika otak macet, teu mampu ku sepeda, teu mampu ku jalan pagi, teu mampu ku lempang. Walaupun teori kedokteran, setelah kudu loba lempang, tapi lamun otaknya masih macet, tetap aja dilempangin lagi gitu. Tapi salah antara sesepedahan, antara olahraga, gitu ya, antara lelempangan, kan otaknya teu macet pak, terus muter, terus jalan pagi, terus lari pagi, terus olahraga otaknya, dia tidak mengalami keserupan.
macet, stroke, itu jadi gambaran tadi. Maka dina semangat, dina bersemangat supaya itu macet, agocor, malas datang, dan itu fitrah. Nah, bagaimana kemudian saat setelah itu kade tong salah keluar, tong salah asup, daripada kira-kira ragu asup ke mana, rekonsultasi ke mana, mending cicing di imam lakukan oleh sendiri. Jadi etate cena macetnya kulantaran tadi terlalu berlebihan. Ayat di teori psikologi perkembangan anak, budak yang dipaksa tuh ini. Singkuring sempat berbeda pendapat serang mertua. Ketika pun adi ipar itu dari kecil itu dipaksa. Sina ke masjid, dayana budak di usia 27 tahun jadi ke masjid. Ngadi atau mertua isi dan mertua tamu itu terus daya. Naon budak itu singkuring tong nyalakeun budak. Geus bosan dengan budak di sini. Kebayang kali-kali sina karaoke heula di sini. Dan kayak bakal jeneng ieu kan gitu. Mari tanya sebelum ada teori Profesor Dr. Jaki Derajat yang disebut dengan back to basic. Memang dari sejak kecil harus dikenalkan sejak kecil. Samangkung-mangkungnya seorang manusia kalau sejak kecil dia dikenalkan dengan masjid, sejak kecil dia dikenalkan dengan agama, sejak kecil dia dikenalkan dengan tanggung jawab, sejak kecil dia dikenalkan dengan jujur, sejak kecil dia dikenalkan dengan etika. Di saat mampu back to basic, dia akan kembali kepada basic awalnya. Ngan juga iraha. Tebi-tebi pan guru urang sadayana almarhumnya Ustaz Dedi sareng bakal nyangka jadi kiai besar. Makanya tong goreng-goreng teuing yang hareupan jelema nu keur judi teh. Menikir keuting coba dia wae. Soal datang masih judi pagawean deui. Isu pagi teh tadi kurang judi teh jadi ustaz. Jadi ahli masjid. Kan ahli masjid teh keur karaokean. Mata tengewa-ewa teuing Pak kana maksiat teh. Justru menjadi maksiat urang naon? Istighfar, cukup berpaling, istiadah kalau ya Allah. Mudah-mudahan masih ada kemampuan istiqomah, tahu seperti apa? Lamun ku urang aya nembokeun ka hewan, nya lain mustahil bisa senjata makan. Kata apa urang? Ayeuna we ahli jihad sote ngajihad. Nya, buah isu majali jike ahli karaoke. Ngaji di karaoke. Karena tadi manusia itu ya jadi wayangkus. Maka di saat lagi taat jangan pernah bangga dengan ketaatan kita, tapi kita bersyukur kepada Allah karena ini semuanya karena kasih sayang Allah. Allah mere semangat abdi bertahan jihad ngaji WA. Tapi lamun ningali jelema tara ngaji, entong dipoyok doakeun Gusti da salila masa kedap netra ngarobah manah seorang. Hari ini abdi ningali tatanggi diajak ngaji teh kalakah keur jojing. Diajak ngaji kalakah keur musuh, diajak ngaji kalakah keur ngarumpi, tapi pami salira malikeun eta mana lain nu mustahil enjing pageto. Mudah-mudahan ya Allah ieu wargi abdi teh enjing mah sarua jiga abdi sama-sama ahli jihad ngaji poeaan. Karena sadar tadi kita akan mengalami masa futur, masa kemalasan. Maka saur para ahli hati-hati dalam beramal. Amal kahadean ternyata tuh bisa berlebih. Sinageran kena kuntum umatau wasatu. Nu katilu cenah penyebab malas itu adalah salah pola hidup. Tadi mah kaitanana jeung fisik sab. Malas itu ada dua. Ada kaslanul fikroh, malas pikiran.
Ada kaslanul jasadah, malas fisik. Kaslanul fikrah ini bahaya. Dan ini yang para ulama kemudian menyepakati ini hukumnya haram, kaslanul fikrah. Tapi kaslanul jasadah ini namanya istilahnya hukumnya bisa tagoyur, mungkinah, bisa dosa, bisa salah, bisa tidak. Mari punten tong dianggap malas ke goreng kabeh Pak. Punten Bapak terang ke silsilana atau lamun cek bahasa hadis masababul wurudna motor diciptakeun. Terang. Iya teh karya pemalas Pak. Motor itu karya pemalas. Sabab baheula aya jelema nu make sepeda itu males. Sabab sukuna ngagoyang terus dah, cangkel turna lek lo, nu bikin kamar yang sepedahan. Nggak lantaran pikiran acan males mikir, kumacana syukuring bisa lempang, tapi tong dia sepeda goyang gitu, ciptakan motor. Jadi tong dianggap setiap males digoreng. Motor itu karya pemalas, mobil karya pemalas, pesawat terbang karya pemalas. Dan kunaon teu bisa nurutan jika baheula lempang ke Jawa Timur ka Banten. Males. Tong Jawa Timur ka Banten pan aya nomor lempang masjid setengah kilo ge. Males. Mata kunaon di Indonesia loba masjid tiap RT marales umat Islam. Dalam semangat mah cukup masjidnya sakecamatan hiji. Dan zaman para sahabatnya hayang pa jauh-jauh lengkah. Iya mah yang pada deket-deket, dak marales teh gitu kan. Tapi yang disebutkan kemudian goreng menyer masjid, bukan, itulah karya seorang pemalas melengkah ke masjid. Jadi tong dipoyok teh marales gitu. Siapa molor gitu kan? Tong dianggap anu tukang molor marales teh kemudian tidak menghasilkan karya. Ternyata hari ini gara-gara tukang molor lahirlah jual beli online. Ya, itu jual beli online kan tukang malas ngumpul. Meuli bubur hoream ngalengkah. Sabab komun ibu-ibu mun ngalengkah kan teu bisa apa adanya, minimal kacai si beungeut. Ya, da wudhu pati hoream si beungeut ngumpul. Geus banget kan pirang lipstik mah dipake. Daerah lamun keluar meuli bubur, biwir, lain jeding itu. Sepak, pipi, tapi beda jeung ka masjid. Tah make nikah ka masjid bener. Mun rek salat ngan kunaon mun rek ngaji, gitu pasti marah ini ibu-ibu. Apakah yang nuntut itu masjidnya atau jamaahnya? Anu nuntut teh terana atau masjidnya marah ini lah. Hasilnya udah gililah ya. Kata bab lipstick aja sih. Nah kulantaran tadi males kudu kasih beungeut heula, males kudu dandan heula, males kudu make lipstick heula, males kudu shadow heula. Kreatif otakna teu males otakna mah nyiptakeun we bagaimana kemudian bisa COD. Ya, makanya mah yang bubur COD. Jadi COD itu karya para pemalas. Isu pakai itu bakal lain kemudian kumpulan ustadz pemalas cukup dakwah online. Da Tasik Bandung teh jauh Pak, kalau mau sekeliling heula kudu ka Banten mah jauh. Tasik online we. Ya. Cukup jamaahna bari gogoleran di Banten sing kuring cuap-cuap sorangan di imah. Kapangi ku jalan teu ngartieun online bapak aing stres. Padahal dakwah sebenarnya. Dari lain mustahil sebagai itu bakal lahir kemudian para mubalik malas. Tapi malasnya para mubalik
meninggalkan waktu yang sia-sia, tapi melahirkan sebuah karya. Dakwah online. Aya geuningan CD digitalnya. Eta teh karya Kiai Males. Dan permukaan kita itu berat. Bahkan meureun kadang teh kabeli. Maca satu ayat saja nanti dikumpulkan kabeh kitab tafsir, dan kan kata kitab tafsir jeung mobil Pajero opak ge mahal kitab tafsir. Mahal kitab tafsir jeung Pajero opak kan kunaon ustaz tersebut beungan. Guru sim kuring parasa apa itu tentang beungan juga. Dan kitabna dilelang digana ting 10 Pajero dijajalkeun can teu. Tapi kan dalam kacaritakeun aya maoknya. Da pasti aya maok kitabna pasti anjeunna di wae maokna. Aya nu kacaritakeun nya kiai leungit kitab. Teu aya aya bangsa naon? Kitab tafsir. Nu bangsa kitab tafsir 10 jilid nah. Pak Haji anu kaleungitan Pajero. Tafsirna ya ya. Nu leungit Pak Pajero na. Kurang sarana pan pasti nu maokna ge nu hayangkeun Pajero. Berarti nu maok kitab ge pasti nu hayangkeun kitab nu teu kabeuli. Nah, lantaran males bukaan kitab, diciptakeun we kanian di CD digital. Berapa 35 sumber kan? Ada yang 100 rujukan. Dan itu mempermudah padainnya bagi yang malas. Kita mau bisa deh. Teu bisa ternyata muka kitab online lebih lieur kan balik deui kana kitab aslinya ieu. Nah, maka kalau yang ketiga, faktor yang menyebabkan malas tadi teh salah pola hidup, itu kaitannya dengan fisik. Nah, kalau kaitan fisik, maka malas bisa saja itu bukan lagi perbuatan yang salah atau mensia-siakan waktu, tapi bisa jadi ini menjadi potensi awal untuk meningkatkan kebaikan. Nah, terakhir, cenah menyebabkan malas teh naon? Qillatut tasyakur, saeutikna syukuran. Maka kalau dibedah deui tentang malas ini sebenarnya ada 4 faktor penyebab malesnya pikiran, ada kemudian 4 faktor malesnya fisik. Kalau malas pikiran hiji biasana teh naon pikiran malas teh orientasi hasil. Otak jadi macet, otak jadi jumud, kadituna bakal ngelayikeun males lantaran dina sagala program, sagala aktivitas, sagala gerakan, baik dakwah ataupun muamalah ataupun ikhtisodiyah, kita sering orientasi hasil. Di saat hasil tak kunjung datang, disitulah otak kita macet, lahirlah yang disebut dengan putur. Contoh, Bapak geus berjuang di jamiah hampir 24 tahun, tapi jamaah angger we 3 siki. Ayeuna lah aing mah pusing ieu mah geus lah tong nyin jamaah versis, urang nyin jamaah karaoke. Eta teh gara-gara naon orientasi hasil. Iya, cepat frustasi. Tapi jika para manajemen kita harus berpikir tentang hasil. Ya kan dia patah jadinya. Bahkan Quran ngajarkeun wal tangdur nafsun ma qaddamat ligot. Ini dari manajemen kan. Wal tangdur nafsun ma qaddamat ligot. Perhatikan naon geus kaliwat, keur naon keur bakal datang. Lihatlah masa lalu, buat set plan ke depan. Ini dimakan lahirlah kemudian teori-teori POA, planning, organizing, actuating, controlling. Itu Al-Hasyr 18. Nah, atas sementara yang bisa ketika orientasi hasil, cek para ahli cenah malah justru bakal mendatangkan malas. Oh, ternyata yang dimaksud dengan mempersiapkan hasil itu lain geus prung gawe tapi memeh gawe, Pak. Konsep wal tangdur nafsun itu memeh gawe. Kita bikin sebuah dulu program yang matang. Ada yang menggunakan teori POA, ada yang menggunakan teori PDC, planning, doing, controlling gitu kan.
atau juga menggunakan teori-teori yang lain, maka paling tidak ketika kita sebelum mulai bekerja harus disiapkan dulu satuan kerjanya, satuannya. Satuan itu ada 3, ada satuan target, ada satuan waktu, satuan kerja. Contoh, pada saat dulu orang, pada saat sepuh orang, senior orang minta ke cabang cangkuang, pasti ada target. Tahu satuan targetnya apa? Diciptakan versi cabang cangkuang. Satuan waktu berapa lama yang mau ditargetkan? Berarti di situ kan mesti ada batang nafsu, melihat data potensi umat Islam, data potensi yang masih jauh dari Al-Quran dan As-Sunnah. Bagaimana data psikologis umat Islam di Cangkuang, data data potensi umat Islam yang ada di Cangkuang. Dibuatlah satuan targetnya, dibuat satuan waktu, dan dibuatlah satuan kerja. Apa satuan kerjana? Pokok nama unggal poe ngadatangan jelema nerangkeun Quran Sunnah. Unggal poe ngadatangan jelema nerangkeun Quran Sunnah. Itu yang dilakukan oleh guru kita perintis versis Ustadz Jam-Jam dan Muhammad Yunus. Setiap hari dia mendatangi umat. Lain awong-awongan dina mimbar, tapi setiap hari dia mendatangi umat, ngobrol nyantai, menerangkan tentang pengetahuan yang dia dapatkan dari Al-Quran dan As-Sunnah menggunakan pendekatan sharing, diskusi, ice breaking, pipaiding, tadi teori manajemen mah. Dan ternyata subhanallah, keseriusan guru kita, keseriusan perintis kita, lahirnya sebuah jamiah besar walaupun bukan terbesar. Lahirlah jamiah besar, Pak. Iya teh hasil tukang tim kulunu. Jadi kita disebut tim kulunu, Pak. Dan hari ini sudah mulai dikembangkan oleh para partai politik. Orang mau jadi wali kota, jadi bupati, simpelnya jadi bupati itu kepikiran ayeuna moal rek ngagunakeun spot-spot suara yang besar. Biasanya para bupati lamun rek nyalon itu datangan mana yang punya pimpinan pesantren besar, mana yang punya jamaah banyak. Ternyata secara teori cenah teu efektif eta teh. Kunaon? Duit beak suara eueuh. Karena bukan tim sukses malah jadi sukses tim. Ternyata yang efektif adalah menggunakan tim kulunu. Mendatangan lain pimpinan pesantren besar, bukan mubalik kondang, tapi datangan Ustadz Kukut untuk pernah dikukut. Sabab Ustadz Kukut mah masih kene relatif ikhlasna. Kunaon saat Ustadz Kukut nguruskeun urusan sajadah neupikeun ka haram jadah. Nu pas saya datang ka Ustadz Kukut, anu cerai datang ka Ustadz Kukut, anu maot Ustadz Kukut, anu geus stres Ustadz Kukut, anu cari Ustadz Kukut, palebah wali matul hitam mau balik keluar. Tapi dah gitu. Nya, tak simpeli perang protes jadi Ustadz Kukut, dendam jadi Ustadz Kukut deh. Saat dikukut hantu, salah ayeuna cenah ngaos ku biasa ya Ustadz Kukut, goblok bener cenah. Dipangandangankeun hantu cenah. Suka dipanggilkeun kandang, kan hayang Kukut mah dipanggilkeun kandang. Ustadz Kukut panggilkeun kandang. Eta teh meunang bebilinting kumpal-kumpal tina amplop anu ngasukur 25.000. Ngan barokah beurnya. Ustadz Kukut mah barokah jadi dewe imah. Makanya Ustadz Kukut ikhlasnya tinggi dan ternyata pengaruhnya di tengah-tengah masyarakat juga cukup lumayan. Saat masyarakat geus loba kadagian ku Ustadz Kukut mah. Naon kadagian heuh pan nguruskeun umat. Osok mau balik kondang. Ustadz Kukut, Pak. Nu kadang kopena ge renyeng soal saeuti gitu dah. Ada geus lusuh kopena ge kana selada gitu kan. Da sugan aya pamikiran jamaah itu Ustadz Kukut kopena lada mengulikeun kopena anyar. Nya ieu mah di ditu di mah mati beda muleunya. Ningali ka meja geus geus dekil gitu kan. Sugan ilmu parijana pirajinan jamaah teh datang karena jihad teh bari mawa ka meja kerja keur Ustadz Kukut. Dan biasanya Ustadz Kukut mun aya jamu balik di luar itu jadi tukang protokol. Biasana teh gitu.
Dan mungkin wali kota ini tak protokol, mungkin pun tak sendiri dalam protokol kan ya sih. Dan kenyataan itu biasa seperti itu. Gitu. Maka tak efektif padahal dikembangkan kepada arti politik hari ini, dikembangkan. Ternyata tim sukses yang berhasil itu adalah tim Kulunu. Karena mereka adalah door to door, one on one. Yang disentuh adalah nurani yang paling dalam. Disentuh nurani paling dalam. Ustadz Puput Pik Painding menggali potensi, menggali kemauan, menggali kebiasaan. Apa yang dia mau, what is need, apa yang dia mau, apa yang dimau masyarakat, apa yang dimau jamaah, itu mampu menyentuh Ustadz Puput. Simpering ada lain Ustadz Puput dia nggak campur ngajinya. Hari tinggi kena sasaran tinggi untuk makar. Ya, kan namun simpering salah, kalau nyala simpering mengundang salah firman. Dan dengan bejaan penyakit nanawan dia terapa. Kan namun ayana apoteker itu secara nilai obat. Yang disalahkan apoteker sanes dokter namanya resep. Dan resep itu dibuatnya oleh DKM, oleh pengurus cabang, bidan dakwah. Nah simpering itu diberi resep dia, malah minta resep pas simpering. Tapi tidak kirim judulnya, nah mau natunya cina. Orang kenal udah apa, orang cangkang penyakit hati naon. Ya, dan simpering sosial jadi mubalik mau praktek. Kurang cangkang penyakit nak korek simpering ngerangkeun jamaah ke masjid, kan nyambung. Seperti dokter, bu, eta pasien penyakit teh beuteuh, der diberi obat sirah. Lamun keluar reaksi positif dari rusak sidana itu masalah, lamun kemudian jadi rusak sidana kan jadi malpraktek, kena pidana. Kan untung dah ibu balik macam jadi mata pencahariannya. Daya kan di KTP, walaupun ini saya mulai tanya teh, kan tanya dasar pekerjaan ustad daya dasar, can diakui gitu kan ke departemen tenaga kerja kan. Walaupun kemarin sempat mau diakui oleh departemen Kementerian Agama ada sertifikasi ustad. Kan pelantar yang dibacanya adalah umum sensitif, wah iya naon yo jika zaman komunis ya ustaz disertifikasian padahal mereka dibayar gitu. Dan itu sudah mulai Pak, mungkin para bapak di sini di Cangguang mungkin kenal ada yang disebut dengan penyuluh agama honorer. Itu dibayar dari APBD, malah sekarang sudah dari APBN. Itu per bulan 1 juta gitu. Lain sabar 7 juta, kalau asli 1 juta gitu. 30 hari itu 1 juta dibayar nanti na APBN. Mun 1 juta dibagi 30 kan lumayan ya teh. 35 ribuan lah kan aku di Ustadz Puput tadinya. Aku 25 ribu. Ini udah mulai Pak. Bahkan sekarang pemerintah lagi juga menggalakkan bagaimana kemudian nanti para penyuluh yang sudah tersertifikasi tadi itu naik ke honornya jadi 5 juta. Hanya karena kemudian tadi bingkai sertifikasinya kemudian tidak mulus karena menjadi isu politik terjadi Pak. Dewan tengah bahas. Nah saudara ereknya mereka geser ustadz jadi diakui ke Departemen Tenaga Kerja. Jadi menyimpan di KTP pekerjaan ustadz atau mubalik sah ya. Ngalamun ayeuna mah ceun sah eta teh. Dibeli ending ningali KTP pekerjaan ustadz can sah eta. Mari teu aya non undang-undang na aya. Eta teh kaluar tina undang-undang. Berarti bid'ah ngeureunnya. Belum ada itunya, permennya belum ada, peraturan Menteri Tenaga Kerjanya juga belum ada, gitu kan? Maka mubalik mah bukan profesi, tapi pengabdian. Kulantaran gitu, para warga sadayana, maka yang harus diperbaiki pertama kali ketika kita malas adalah kaslanul fikrah. Bayalah fisik mah, karena fisik makan faktor penyakit, loba, olahraga. Tara, loba sare, loba dahar, eta kan malas Pak. Simpeuring pada awalnya di loba dahar ya. Salah pikiran ngemplong gitu. Saat angin ge arah supaya bebas gitu ya. Mata tiba-tiba malas kajenting capek tiba-tiba datang eta Cangguang. Dan kuat pada simpeuring supir simpeuring kuat tapi masalah eta apa-apa di tempat diudangkeun. Tadi geus nyampe mohon. Yang penting adalah kaslanul fikrahnya yang harus diperbaiki. Dan kasih jasa damai insya Allah bakal ngikuti Pak. Punten, hari ini sudah mulai dikembangkan di kalangan para ahli medis bahwa untuk mengobati stroke itu ternyata bukan lagi olahraga hari ini Pak.
tapi olah otak, ngaji Quran, loba ngobrol diskusi, maka ku setruk utang di kalangan. Iya kan sudah halangan, kayak ngobrol ke naon-naonnya. Kita menuju setruk, pugu bagi setruk. Ini diajak ngobrol, diajak ngawangkong, diajak mikir, olah itu diolah otak nah. Nah insya Allah nanti kembali otaknya masih jalan, nah kemalasannya akan mulai terurai. Kemudian ketika malas ini dibeberes, penyakit malas bahaya akan berefek kepada yang lain. Paling tidak satu, korek, kikir, kekedemes, kekerehet, keket menggene, katakan adi lanjut, itu akibat tina malas. Kenapa orang munafik jadi korek? Karena perjuangan, korek waktu, korek tenaga, korek kesempatan. Lain duit unggul korek deh. Karena orang munafik malas tadina. Kalau Allah digambarkan dalam surah Al-Ahzab, asyihatan alaikum faida ja'al khawfu ra'aitahum yamduruna ilaika tadur a'yunuhum kalladhi yughsha alaihi minal maut. Faida dhahabal khawf salakukum bi alsinati hidadin asyihatan alal khairi ulaika lam yu'minu fahabbatallahu a'malahum wa kana dzalika 'ala Allahi yasira. Orang munafik jadi korek ngalengkah, loba hitung-hitungan, nalika diajak perang kumaha atuh da abdi mah pan gaduh beas, pan abdi mah pun bojo nuju teu damang, pan abdi mah pun anak nuju hareeng, pan abdi mah caroge nuju teu aya, pan abdi mah ban sepeda kempes, pan abdi mah nah itu kan munafik Pak. Karena malas jadi korek untuk berkorban, korek tenaga, korek waktu, korek kesempatan, apalagi duit. Maka ngagunakan lagi bahasanya Allah says al-bukhlu tapi asyur. Asyur itu akbar minal bukhli ya. Upami bukhlun mah kan korek ngaluarkeun nu aya dina diri. Upami syuh mah korek ngaluarkeun nu aya dina diri, oge kedemes hayang nyokot di batur kana diri. Abdi mah da kumaha atuh pun bojo nuju hareeng, bapak we atulah ngawakilannya angkat ka masjid teh. Eta syuh. Manehna mah teu kaluar tanaga, batur kudu boborot tanaga. Manehna mah teu pernah mikir, batur kudu mikir. Manehna mah teu kaluar duit, batur kudu kaluar duit. Itu asyuh. Rasul nyebutkan ittaqus syuh. Fa inna syuha akhlaqa man kana qablakum. Hati-hati orang ini penyakit korek. Korek asyuh. Sebab korek menghancurkan umat-umat aranjeun, meneh aranjeun. Tah korek teh eta teh dampak tina maka supaya tong sampai kana korek, malas harus segera dikelola, harus segera diminis. Salah satunya tadi ngaminis korek, salah korek, ngaminis malas. Hiji, geus tong mikiran hasil. Sudahlah, yang penting adalah proses. Hasil mah tadi bisa dibuat di awal kene bisa dibuat. Bahwa kerjanya adalah setiap hari mendatangan satu umat pikeun nerangkeun Quran Sunnah. Kitu we pagawean teh. Nampak heug teu kajeun, asup heug teu kajeun, nadenge heug teu kajeun. Nu penting gawe kuring unggal poe ngadatangan umat pikeun nerangkeun Al-Qur'an dan Sunnah. Selesai. Mau dipikiran asup jeung teuna, mau dipikiran ngadenge jeung teuna, mau dipikiran nampak jeung teuna kan? Karena urang kur nyampaikeun ngadongeng teu ngajak. Teu ngajak ngadongengkeun urang, ngadongengkeun papanglian urang tina Quran jeung Sunnah. Ngadongengkeun pangalaman urang nu kapanggih tina Quran jeung Sunnah. Ngadongengkeun pangalaman urang pernah baheula gagabah, pernah baheula jauh tina Al-Qur'an jeung Sunnah, sabada ngadongengkeun Quran jeung Sunnah kuring. Alhamdulillah. Ngadongeng kita ngajak, hayu makan bapak henteu, cukup ngadongeng. Dan ternyata teori dongeng itu cukup mampu mempengaruhi kesadaran otak manusia lamun ngadongengna mineng. Dan Quran seperti luna adalah tentang dongeng, sirah, sejarah. Dan kelemahan kita membuat dongeng, membuat sejarah. Punten, pimpinan cabang enak gaduh teu sejarah
God non cocoretan sejarah berdirina cabang Cangkuang. Aya, subhanallah, ini jas merah, jangan lupakan sejarah. Saat kita kehilangan sejarah, sahan pertama ngamimitian boga ide kudu ngayakeun cabang Cangkuang. Apa yang dia lakukan pada saat dia punya ide? Terus sahan ngarespon ide naon mulai actionnya, apa yang dibuat dalam program awal pada saat kemudian mengkarena cabang Cangkuang. Ayat gorehelna Pak, kalau perlu ditempel gitu kan, setiap generasi maca, oh iya geuningan kolot urang, dulur urang, senior urang, karuhun urang, cek teu kacaritakeun masantren, teu sakola-sakola acan, malah teu pernah kamu alimin, teu pernah ka sanawiyah persis, sakadar tamatan SR, geuningan boga karya, mekarkeun cabang versis dari Banjaran ka Cangkuang. Aya urang tamatan mualimin tapi tidak punya karya apapun. Sejarah ngadongeng, jelema mun ngadongengnya eta mah bakal balik karena dirina mangelaeun. Resep didengekeun henteu. Didengekeun ngan hare-hare kayak gitu. Hiji lah. Jangan orientasi hasil ngaminisna teh. Anu kadua, kumaha ngaminisna supaya malas itu naon? Tidak mempengaruhi atau tidak berefek kepada koret. Nu kadua, jangan orientasi makhluk, tapi kita harus belajar kuliah itu minal makhluk. Ngaharapkeun ti makhluk sok matak jadi males. Urang mun nafkahkan jadi pamajikan, ngaharapkeun pelayanan pamajikan maksimal, eta males berenang gede. Sabab teu saimbang. Begitupun sebaliknya, lamun ibu-ibu melayani suami ngaharapkeun karena apa badak ini jadi salaki, jadi malas ngelayanan anak. Sabab teu saimbang. Da manusia mah mere leuwih teh tara leuwih loba, minimal sarua, maksimalna kurang. Ya. Pelayanan nilainya malas juta, panakanna 3 juta. Rasul. Cobalah mengharapkan makhluk dan jenuh. Maka naon hari ini banyak perempuan yang gugat cerai karena dia malas jenuh dengan suaminya, sehingga angka perceraian hari ini lebih besar daripada angka perkawinan. Loba awe jaranu ku salakina napakah leutik pengeluaran bagi kilo. Nah, maka belajarlah menghilangkan ketergantungan kepada makhluk. Al-huriyatu minal makhluk. Nu katilu, bagaimana ngaminis malas supaya tong digebrus kana koret? Kumaha ngaminis malas supaya tong digebrus kana koret? Tasyakur. Naon narima? Sakigi alhamdulillah. Abdi mah berjuang teh aya hasilna, boga jamaah tilu oge. Batur mah hiji aja. Alhamdulillah di mah cabang Persis Cangkuang mah sakieu boga 100 anggota, batur mah 4 anggota. Ini yang pada akhirnya membuat kita tetap semangat, Pak. Henteu malas, terputur, tidak jenuh. Nu penting naon? Narimakeun apa yang kita narimakeun hasil. Sakieu alhamdulillah, geuning caroge teh tos nganapan abdi luar biasa. 1.500.000 batur mah 500.000. Alhamdulillah saking pamajikan ngalayanan geus luar biasa. Sareng teu ngasorkeun cai unggul, batur mah eueuh di imah. Insyaallah kejenuhan kita itu akan hilang. Terakhir, nu bisa ngaminis malas supaya tong digebrus kana koret teh nyaeta penta kana boga. Nah, maka aya doana kan, Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan wa a'udzubika minal ajzi wal kasal. Redaksina Pak. Ya Allah, abdi nyarindung kasalira tina ham-ham ting hajan. Ham-ham ragu bisa henteu,
bisa moal jadi moal kumaha punya dan ningkieu kaayaanana akhirna lantaran ham-ham teu ngalakukeun jadi loba rusras lagala karasa. Itu satu paket ham-ham jeung hajat loba ragu akhirna loba karasa. Nah karena loba ragu jeung loba karasa muncul paket penyakit nu kadua naon lemah luklah ujung-ujungnya naon kasal. Dari lemah itulah kemudian jadi malas, rumasa bodoh, rumasa teu boga duit, rumasa jelema kampung, rumasa teu sakola, rumasa nah malas nih akhirnya lahir malas. Maka harus yakin Pak, kajenting aing teu sakola saya harus mengambil karya, kajenting urang bodoh saya harus melakukan, kajenting urang ribu saya harus melakukan, insya Allah hilang malas. Malah aya dua paket deui kan ya sepengaruhan kehidupan urang teh naon wa a'udzubika minal juban jeung bukhal. Loba kasieun maka layana loba nahan koret teh kunaon infak ku duit anu leuseum sieun beak resiko mata sieun mun ngaluarkeun infak kudu jeug-jeug teh teh kasieun penakut jadi we koret ngaluarkeun duit deras tapi bageur ngaluarkeun duit lulus gitu kan. Tapi para wali sadayana hapunten kasuhun, mudah-mudahan urang sadayana diparing kakiatan ka Allah Subhanahu wa taala. Semangat jihad urang pengajian Ahad tangtu oge seiring dengan semangat kreativitas urang, semangat fikra urang untuk terus berkarya sesuai dengan kemampuan urang sehingga urang dijauhkeun ku Allah tina penyakit malas. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan wa a'udzubika minal 'ajzi wal kasal wa a'udzubika minal jubni wal bukhli wa a'udzubika min qahri al-jahli wal baghdad. Astagfirullah li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.